Acan, acan, acan. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten ayeuna abdi bade wawancara ieu tukang dagang. Nami mang teh saha? Nami panjang, nami pendek. Nami panjang ya tulah. Muhammad Irfan Maulana Yusuf. Oh, ras ya. Atau sabaraha lami jualan ieu teh? 22 bulan 2 hari 2 minggu. Lengkap atuh. Naon anu dijual teh mang? Jual teh naon? Nog, nog naon wae ieu teh? Nog ayam, nog bebek. Lip atuh. Silungnya. Silung itulah meureun. Tanah. Biasana sok ngidar ka mana wae?